Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma akrimni minka bil fawzil azimi wa ahrijni min dulumatil wahmi warzuqni fahman nabi. Ari sifat anu katilubelas dina susunan hafalanana, dina tartib hafalanana, anu wajib tumetepna ieu sifat di Allah kalawan wajib akli. Tur wajib kanggo urang sadaya ma'rifatna kana ieu sifat kalayan wajib syar'i katilubelas nama nyaeta sifat kalam hartosna ngadawu Allah. Makna tina wajib akli tetapna ia sifat di Allah hartosna teka harti we ku akal piraku cek akal maknya munggu akal henteu kalamna Allah henteu ngadawuhna Allah henteu ngadawuhna Allah sama sekali teu bisa diterima ku akal teu kaharti ku akal maknya piraku ceuk akal teu kabayang we dina akal leres ari teu ngadawuh teh naon pir pan pireuh mah sifat anu kurang leres pan Allah mah sang pencipta mah sampurna. Allah gampangin ngadamel nyarita di makhluk. Allah gampilin ngadamel bicara, ngadamel nyarios, ngadauh di saha di makhluk. Piraku mantena teu bisa nganaon ngadauh sok aneh. Leres mu nyapan ari pireuh mah eueuh kabisa teu bisa naon teu bisa nyarita teu bisa ngomong. Allah mah pan serba naon bisa leres kana sagala rupa teh Allah mah naon bae bisa bae Allah bisa gampangin ngadamel ngadawuh bisa ha makhluk nyieun sada bisa ha di makhluk nu sada teh seueurnya seueur aya tah sada ka kupingnya leres sora itu sora ieu sora ini sora itu leres mohon anu mere harti anu sampurna disebutna naon lain sada disebutna naon ngomong nyarita leres lamun suarana ngandung kana huruf hijab iya ngandung kana huruf ejahan nusabaraha 28 sanesada tapi naon nyarita leres pak Allah ngadamel nyarita di urang sehingga makhluk nunamikna manusia cara petang borisa naon nyarita tariasa nyarios teka arti maknya piraku nu ngadamelna kumaha pire aneh ari nu ngadamelna teu bisa nyarios teu tiasa ngadawuh model jadi teu meunang teu mesti mungguh akal
menurut akal tetap ngadau di saha di Allah. Henteu ngadauna Allah teh teu mungkin munggu akal. Leres? Makna tina wajib syar'i kanggo urang sadaya ma'rifatna kana ieu sifat. Maknana Allah Subhanahu wa taala ngajanjikeun ka jalmi nu ma'rifat kana ieu sifat ku ganjaran ku surga ku sabab sah imanna memenuhi kana kewajiban iman kana rukun iman anu kahiji nyata iman ka saha ka Allah da kandungan makna sebahagian kandungan makna tina iman ka Allah teh nyata ma'rifat nekatkeun kalawan tekad anu kiat bari teu mencog teu nyalahan teu meleset tekad teh sesuai kana buktina bari ngagaduhan da dalil yen Allah teh misti naonana ngadawuhna. Leres? Sawalerna Allah ngancam ka jalmi nu teu ma'rifat kana ieu sifat kunaon? Kusiksaan, kusabab teu sah naonana imanna lain jalma mukmin. Jalma nu teu nekadkeun kana kalamna Allah, kana ngadawuhna Allah. Beh dituna jalma anu inkar, teu percaya, teu mengakui, teu nekadkeun kana ngadawuhna Allah, kana misti ngadawuhna Allah. Ku sabab teu sah naonna iman, imanna nya teu sah imanna. Dati antara makna iman kana rukun iman anu kahiji teh iman percaya nekad gen kalawan tekad anu kiat didadasari kunao dal dalil yen Allah teh misti ngadawu na. Misti tetep ngadawu di saha di al di Allah. Ia sifat kalam eta kalebet kana salah sawios sifat wujudiyah atanapi sifat ma'ani nu seueurna aya sabaraha 7. Upami ngetang kana sifat ma'ani unggul mah ieu teh sifat anu nomor terakhir, sifat anu nomor katujuh. Nya soteh sifat anu nomor katilubelas upami ngetang kana gemlengan sadayana sifat nu wajib di Allah tegas nama dietang dikawit sifat naon wujud. Upami ngetang kana sifat ma'ani unggul mah kana sifat wujudiyah unggul sanes nomor ka 13 tapi nomor ka 7 kawit kudrot irodat ilmu hayat sama basor ka kalam eta sifat wujudiyah anu kawajiban urang kana sadayana sifat wujudiyah anu 7 anu salianti sifat hayat eta seueurna aya 8 rupi kawajiban. Upami kana sifat hayat mah 7 rupa kawajiban da hayat mah teu aya ta'alukan. Leres? Tos diuningakeun ti payun berkali-kali nu 8 teh kahiji urang wajib nekad ke kana wajib wujudna langsung we kana kalamnya kahiji urang wajib nekad ke kana wajib wujud kalamna Allah kahiji urang wajib nekad ke kana misti tetep kalam di saha di al di Allah. Wajib ka urang eta wajib naon syar'i, wajib ka Allah eta wajib naon akli, wajib akli mah misti munggu akal henteu na teh teu kaharti ku naon ku akal. Upami wajib syar'i mah mukobalahna haram. Leres? Mukobalahna eta
nya. Nah hukum syara nu sabaraha? 7. Kahiji urang wajib naon? Ma'rifat wajib nekahkeun karena misti tetep ngadawuh di Allah. Ngadawuhna Allah mah misti ceuk akal. Wajib naonna? Wujud. Wujudna mungguh akal. Wajib tetepna mungguh akal. Wajib wujudna mungguh akal. Teu kaharti naonna? Eueuh, eueuhna. Tapi ragu Allah teu naon. Teu ngadau sama sakali, teu kabayang dina akal, teu kaharti ku akal, piraku ceuk akal, maknya ceuk akal. Da teu ngadau mah eta sifat kurang. Sifat anu kumaha? Apes. Sedengkeun kurang teh kanggo Allah mah mustahil. Pangeran mah wajib kasipatan usah kabeh sagala rupa mang pirang-pirang sifat kasampurnaan mustahil kasipatan usah sagala rupa sifat-sifat kakurangan. Setiap sifat anu sampurna wajib tetap disaha di Allah. Setiap sifat anu kurang mustahil tetap disaha di Allah. Leres. Oke penting ada ute pire te ya. Apes. Mustahil Allah naona apesna eueuh kanaon. Kabisa teu aya kati katiasa mustahil da Allah mah serba naon. Bisa. Jadi jelas wajib tetep nanaon ngadawuh bisaha di Allah. Ieu kewajiban nomor kahiji. Anak ngadawuhna Allah wajib, wajib akli, misti tetepna teu kaharti naonna eueuh eueuhna. Atuh jelas ngadawuhna Allah mah teu dimimitian ku eueuh eueuh mimitina. Teu kungsi eueuh heula, teu kahantos eueuh ngadawuh di saha di Allah. Nu mawi ngadawuhna Allah mah teu aya kawitana nana wajib naona kidamna. Urang wajib nekadkeunan nekadkeunana. Leres. Mohon yen ngadawuhna Allah teh teu aya naon kawitan eueuh naon mimi eueuh mimiti. Da nu aya mimiti mah ngadawuhna saha makhluk. Leres. Mohon. Anu wenang mah nu wenang tetepna ngadawuhna mah makhluk. Makhluk mah jempe kaharti. Teu jempe kaharti. Jempe kaharti sada kaharti seperti bedug. Sada teh ayeuna. Teu kaharti teu model. Mun mah kitu make tu sadanya eta bedug aneh. Teu sada, teu kitu. Pantes teu sada gede eueuh nu naon. Mun hakol leres teu. Mu. Teu sada pantes. Aya nu naonna? Nu nakol. Leres. Ngan nakol bedug mah kedah tilu warna jeung teu meunang ku saha? Ku budak. Urang teu nyarita kaharti. Nyarita urang kaharti. Leres teu? Heeh. Aya Kang anu ngabamblam we. Ngabacokak bahasa urang nya. Heeh. Ah kaharti wae. Bongan aya anu naonna? Nu nabeuhna da lamun eueuh nu nabeuh mah jempe. Leres. Mohon. Kitu nu mawi ngadawuhna makhluk mah aya kawitanana. Dawenang teh naonna aya ayana sapertos urang nyebatkeun kieu alhamdulillahi atanapi jaedun qaimun tu aya mimitina dikawitan ku naon jaedun
leres. Nyarios na urang mangadau di urang aya kawitanan nana dikawitan ku ngab nanau lamai pan ngadau na urang maku alat make alat make wasi make wasito lambei disebatna nya nganggo lambei nganggo lisan nganggo lidah make le make letah nganggo pita suara nu mawi aya kawitanana kawitana teh nyaeta ngabna naon lam lambei ari ngadauhna Allah mah teu aya kawitanana da wajib naona tetepna urang wajib nekankeunan nana ieu kawajiban anu nomor kadua nyaeta urang wajib nekankeun kana misti kidam kalamna Allah ana kalamna Allah misti ayana teka harti naona eueuhna atuh sajabana teu dimimitian ku eueuh teh deui teu ditungtungan ku eueuh eueuh naona tungtungna leres teu diakhiri ku naon ku eueuh teu diakhiri ku jem ku jempe kalamna Allah mah wajib naona bakona teu aya tungtungna benten sareng ngadauhna makhluk ngadauhna makhluk mah aya naona tungtungna sapertos nyebatkeun jaedun qaimun pan ditungtungan kulapad naon qaimun ditungtungan kunutupna naon lambei leres dikawitan ku muka nanaon lambei ditungtungan ku nutup nanaon lambei leres teu Pak eta ngadauhna saha makhluk dimimitian ku jempe ditungtungan ku teu nyari ku teu nyarita aya naonna mimiti aya naonna tungtungna ari ngadauhna Allah mah da wajib tetepna teh teu aya kawitan teu aya naon tungtung leres urang wajib nekatkeun kawajiban anu katilu bahwa kalamna Allah mah misti naonna bakona teu aya naonna tungtungna teu kakeunaan ku teu nyari ku teu nyarita teu kakeunaan ku jempe mun bahasa urang mah ngabamblam we salah lawasna kitu ngan ka Allah mah teu meunang teu sopa leres Allah mah ngadauh daiman abada ngadauhna Allah mah salah lawas na salah langgeng na teu aya kawitan nana teu aya naonana tung tung na kumaha dauhan Allah nu dibuka ka Nabi Musa alaihi salam nu diperdengarkan ka Nabi Musa alaihi salam kade sanes pisan Allah ngawitan nyarios ka Nabi Musa lajeng jempe sanes kitu da ari kalamna Allah mah teu aya kawitan teu aya tungtung ngadauhna Allah malang geng salalanggeng na salalawas salalawasna Allah mangadau maksudna Allah ngabuka hijab sifat kalam ka Nabi Musa alaihi salam sehingga Nabi Musa tiasa ngadangu kana kalamna Allah sehingga Nabi Musa ngadangu kana kalamna Allah. Tos kitu lajeng dinaon deui? Ditutup deui. Leres Pak. Ibarat kieu Pak. Urang gaduh bumi teh sisi jalan raya nu rame teh beurang peuting teu eureun-eureun rame ku
sorak kendaraan budang putih naona eureuna kusabab ganeng numawi ngadama bumi teh tertutup rapat lamun ditutupkeun teh janela jempling we teka kuping naona naon-naon kitu bukakeun janela kadang mah kadangnya kadang ganeng nya tapi teu burang gerung sagala rupi tutup deui we ka kuping teh henteu lain hartina sorak kendaraan tisaprak dibuka naon janela lain hartina sorak kendaraan nepika ditutup naon jandela eta mah nu ka kuping ku urang teh Nabi Musa oge kitu. Nabi Musa ngadangu kana kalamna Allah kana dauhan Allah Subhanahu wa taala lain ayat mimiti jeng tutup sanes pisan Allah ngadauh ka Nabi Musa tos kitu lajeng Allah teh jempe sanes tapi Allah ngabuka kana hijab teh hahalang tina kalamullah sehingga Nabi Musa ngadangu kana kalamna Allah tadi bukakeun teh hahalangna lajeng dinaon deui ditutup deui ditutup deui sehingga Nabi Musa teu tiasa ngadangu kana kalamna Allah. Eta mah Nabi Musa begitu ngadangu kana kalam zat anu maha sampurna hilap kana nanaon mabok dina kanikmatan anu luar biasa anu tiada tara. Begitu beres teh Nabi Musa tina ngadangna kana kalamna Allah dinaon deui ditutup deui cepil Nabi Musa teh dicocokan sabab makhluk suara makhluk nu ka kuping ku Nabi Musa goreng kabeh goreng teu kuat ngupingna dicocokan ku Nabi Musa teh leres teh ibarat urang geus ningali artis tuluy ningali tong nyebut pamajikan kira aku yang dipoyok nguping Muamar nguping juara saka naonan saka RT-an nya aduh tegena gitu teman ibarat tetap bisa dibandingkan kanikmatan ngadangu kana dauhan Allah mah Allah mah teu bisa dibandingkan sareng makhluk eta mah ngan saukur ibarat supados ka hartos da teu tiasa dibandingkeun Allah sareng saha makhluk teu tiasa dibandingkeun Allah sareng makhluk teu tiasa disaruakeun Allah sareng saha makhluk teu tiasa dibanding-banding teu tiasa hikmah tina ngadangu kana kalamna Allah. Nabi Musa teh bercahaya tiluhur saujung rambut nepi ka sausap dampal. Cahayaan Nabi Musa teh. Sehingga ku Nabi Musa salirana teh ditutupan. Ku angoan ku acuk anu kandel. Ditutupan. Cahaya nu aya di seluruh naon? Di seluruh sakujur badan Nabi Musa alaihi salam. Da eta mah Nabi Musa turun ti gunung Turisaina. Papangih jeung jelema ningali kana pabeunteun Nabi Musa katingali teu kanaonan, teu katutupan lolong. Eueuh jelema nu mampu, nu kuat ningali kana pabeunteun Nabi Musa, lolong setiap jelema nu ningal kana Nabi Musa teh. Bakal tingku dahsyat-dahsyatna ngadangu kana dauhan Allah. Pabeunteun Nabi Musa teh ngagebur. Pan piraku banget itu tuh pan mau tinggal jalan lempar tanya gitu bakatingku nikmat nikmat Nabi Musa ngadangu karena kalamna Allah nepika
Nabi Musa unjukkan ke Allah hoyong tiasa ningal karena naona zatna Rabbi arini azur ilahi seorang Nabi Musa gusti hoyong teing hoyong pisan nyuhungkeun abdi tiasa ningal kasaha karena zat gusti kuma saur Allah lantaroni Musa anjeun moal mampu ningal ka kami. Moal mampu matakan teu aya anu tiasa ningal ka Allah Subhanahu wa taala. Hiji makhluk oge teu aya. Kecuali nabiuna wa habibuna wa karimuna wa syafiuna amin Muhammadun sallallahu alaihi wasallam dina waktos naon mi'raj ku Allah dipasihan kekuatan Kanjeng Rasul. Moal aya hiji makhluk oge anu mampu anu kuat ninggal kasaha ka Allah. Nauzur Allah lantaroni Musa anjeun moal mampu ninggal kasaha ka Allah. Walakinin dur ila jabal. Tingali we tuh gunung. Pan gunung dibandingkeun jeung jelema kuat mana? Kuat gunungnya. Ah jelema mah entongku gunungna nyokot cucuk we hiji cucuk tina gunung tojoskeun ka urang mewek pak komo ditojoskeun ada kana siki naon siki soca dan siki anap leres miwir urang mah lemah nya kulikol insanu do'ifah didamelna manusia teh dina kaayaan lemah. Lajeng Allah Subhanahu wa taala masihan tajali ka gunung. Efek teh gunung teh teu kuat eta. Gunung nu sakitu teuasna nu sakitu kuatna dipasihan tajali kaagungan datna Allah, gunung teu mampu. Begitu ditingali teh ku Nabi Musa eta gunung hancur rata jeung naon jeung tanah. Jadi moal aya nu tiasa mampu ningal ka Allah Subhanahu wa taala. Da Allah madzat anu qadim ban ditingali ku zat anu hadis. Allah madzat anu qawi ditingali ku zat anu naon apes atuh moal. Allah madzat anu naon baki dat anu langgeng ditingali ku dat anu naon pana leres beda deui jeung di akhirat. Ai di akhirat mah makhluk teh kumaha langgeng sadayana langgeng nu mawi mampu di akhirat mah ningal ka saha ka Allah Subhanahu wa taala. Da makhluk di akhirat mah langgeng ningal ka anu langgeng ditinggal ku anu naon langgeng. Ari di dunia moal tiasa anu langgeng ditinggal ku nu naon ku nu pana bakal hancur nu pana ieu. Ari Gusti Rasul mah dispesialkeun diiwalkeun diistimewakeun bakating ku agung-agungna Gusti Rasul. Gusti Rasul oge kawit nama pan wahyu sumping nak kakang jeng Rasul teteh langsung tu langsung malaikat Jibril teh datang kakang jeng Rasul te ari Gusti Rasul majalmi sanajan makhluk dupang mulia mulia na angger kasipatan kusipat naon jalmi jalmi malemah ari malaikat matina cahya nu mata malaikat teu langsung sumping ka saha ka Gusti Rasul ngimpen heula dongkapna malaikat Jibril teh dina impenan nu mawi ti antawis tugas malaikat Jibril teh ngadongkapkeun impenan-impenan anu sae ka hamba-hambana Allah anu saleh nu mata nu saleh mah impianana bener insyaallah nya. Bisa kurang dipegang dipercaya nya. Tinu soleh mah
da impianna nu dongkapna saha malaikat jib malaikat Jibril oge ngadongkapkeun ilham ka hambana Allah anu so anu saleh teu langsung malaikat Jibril na sumping moal kia. Jadi lamun teh aya jelema nyebutkeun abdi tadi pepenak sareng malaikat Jibril, cek malaikat Jibril anu bohong eta. Kenapa malaikat Jibril sakarupa kok saha we ieu mah nya. Abdi mah diharewosan ku malaikat, aya nu ngaharewosan. Ari lain jelema saleh mah lain malaikat nu ngaharewosna jurik jarian setan. Leres teu? Tuh gak gampang ya jelema nu ngaku-ngaku pun gitu aya. Bangsa urang bangsa Indonesia sok percayaan. Aya ning di Jakarta ngaku malaikat loba we nu percayaan teh aja. Kitu. Kade pun di urang aya nu ngaku-ngaku kitu. Abdi mah meunang naon? Meunang ilham meunang naon disebut teh? Wangsit di malaikat gak gampang wangsit. Parupa. Malaikat Jibril sumpingna ka Kanjeng Rasul teh impenan heula. Kanjeng Rasul ketir. Disumpingan ku malaikat Jibril dina impenan teh ketir Kanjeng Rasul teh. Gugah bobo teh norok tok. Kebreng. Teu daman Gusti Rasul. Ngimpi teh berlanjut, bersambung. Wengina teh bobo ngimpen deui. Kumaha malaikat Jibril sumpingna ka Kanjeng Rasul dina waktos gulem. Kawitna mah teu langsung aya palak, aya naon? Sapertos palak subuh teh naon? Aya pajar subuh teh. Sapertos pajar de impenan teh kitu. Ningal ka palih wetan mun di urang mah. Palih wetan ibar we. Ngimpen teh kitu we teras, beki jelas malaikat Jibril teh. Nepi ka Gusti Rasul lami kula kalamian mah da atuh keueung. Bade nyingkur we, bade menyendiri ria, riado ngalatih diri berangkat we Gusti Rasul teh ka hiji guha, guha naon disebutna? Gua Hiro. Leres. Darwa ibadah di eta guha menyendiri nyingkur. Ngalatih diri riadoh teh disebut antem we. Ngalatih diri Gusti Rasul. Tos impenan kaduana ku sora lonceng nih. Ra lonceng. Kanjeng Rasul nuju riadoh teh. Gunjreng. Sora naon? Sora lonceng gunjreng. Teu langsung malaikat Jibril sumping asa-asa teh kitu. Teu langsung malaikat Jibril sumping ka Gusti Rasul langsung dongkap malaikat Jibril nang harupikeun malaikat Jibril anu asli. Leres. Bahkan tara. Malaikat Jibril tara sumping ka Kanjeng Rasul ngarupakeun aslina tara. Sora lonceng. Temreuas luar biasa. Gadeg-deg. Heeh. Mana aya sifat jelma nya? Ngaleungitkeun sifat kamanusaan. Manusia mah sifatna pan kitu lemah. Ya dilatih dulu malaikat Jibril. Terakhir sumping malaikat Jibril ngarupikeun hiji pameget sumping ka Gusti Rasul ngalungsurkeun surat naon? Iqra. Iqra. Bakating ku gugup-gugup na Kanjeng Rasul bubujeng mah tiasa ngawal ngawalon bahkan teu sadar kana nanaon ngaheuh we beuring ngaleper ngadeg ngadeg deg kumaha ku malaikat Jibril tangkep ku malaikat Jibril teh Kanjeng Rasul teh supaya ical naon segen ka malaikat apan beda jelema jeung malaikat mah. Beda malaikat matina cahya jeung jin oge beda. Matak lamun aya jin sok karaos. Beda karasana dirinya cing ngajane. Sing saria kitu teh beda atuh.
Leres teh. Tantuk ku malaikat Jibril teh. Keur ngaleungitkeun kagembeur di Gusti Ros, di Gusti Rasul, kasegen di Gusti Rasul. Ikro saur malaikat Jibril teh. Teu tiasa nganaon. Ngawaler kene. Tangkep deui ku malaikat Jibril. Esot geuning ku malaikat Jibril teh lajeng di awak di piwaran deui. Ikro neme tiasa ngawaler. Ma ana biqoriin saur Gusti Rasul teh. Kuring malahin tukang naon? Tukang maca. Pan Kanjeng Rasul mah ummi. Saumur-umur tara nulis, tara naon? Maca. Lain teu bisa nulis, teu bisa maca. Sanes. Tapi tara nulis, tara naon? Tara maca artina ummi teh. Ari teu bisa nulis, teu bisa maca mah belek atuh. Teu ka naon? Teu ka bisa, teu ka beul. Pirah gue sifat gitu. Di jungjunan alam saibul makhlukot raja ada sakabeh makhluk aneh. Hartosna ummi mah tara nulis tara naon tara maca ma ana biqori'i teu pisan-pisan lain pisan abdi mah tukang naon tukang maca terima lain tukang maca. Tos lungsur surat Iqra teh tuturubun Gusti Rasul teh mulih ka bumina kumaha saur Gusti Rasul can nepi ka bumina ge gogorowokan Gusti Rasul teh wa wartos dasiruni dasiruni engga simutan abdi tiris Kanjeng Rasul ngahot-hot disimutan ku istri tercinta na Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku Siti Khadijatul Kubra disimutan ngaleper ngadik-dik Gusti Rasul ngadik-dik Gusti Rasul ngaleper lungsur deui tos lami ayat nu kadua Kanjeng Rasul teh masih kene ngadik-dik ngantos rada naon rada mening tos rada mening sabarasa sih eta jangkan lami Kanjeng Rasul teh teu daman kasumpingan wahyu teh kasumpingan malaikat Jibril teh numawi surat anu kadua lungsur ka Kanjeng Rasul teh ya ayyuhal muddatsir he eling-eling jalmi anu keur di sisimut sok lepaskeun simut tong di sisimut wae kum pa'adzir ngadeg anjeun leres teh gitu jadi para wargi kade ulah percayanya abdi tadi pepenak sareng malaikat Jibril anu mesihan wangsit ka abdi bohong bohong komo deui tarapati salat-salat acan mani ge jarang nya entong gampang percaya tong gampang percaya kudu apal malaikat teh tina naon malaikat mah cahaya sumbing ka Kanjeng Rasul ge henteu ngarupikeun aslina ngarupikeun hiji pamegeun ngan kutos lami mah Kanjeng Rasul teh telek eta nu sumbing teh saha malaikat Jibril malaikat Jibril rajana malaikat waduh luar biasa rajana malaikat buboro maraja malaikat raja dunia oge pan datang ka imah urang mana teuing atuh kudu ka jelema anu spesial kudu ka jelema anu istimewa gitu kudu jelema anu soleh kasumpingan ku malaikat mah boboro mah dina nyata ieu dina ngimpen oge jauh pa jauh mah komo rek sarehna teu pararuguh heula mah teu wudu-wudu acan leres teh nya lah gitunya jadi Nabi Musa dipasihan kalam ku Allah Subhanahu wa taala lain hartina Allah ngadawuh ka Nabi Musa lajeng naon jempe tapi
Allah ngabuka hahalang tina kalamna Allah ka Nabi Musa. Kanggo Nabi Musa we bungkul. Henteu ka anu sanes. Pan di Gunung Turisina teh Nabi Musa teh sanes nyalira, tapi saran Malaikat Jibril. Malaikat Jibril bade ngopi teu ngadangu kana ngadawuhna Allah. Kanggo Nabi Musa we bungkul. Lajeng dinaon deui, ditutup deui sehingga Nabi Musa teu tiasa ngadangu kana kalamna Allah, kana dawuhanna Allah. Leres. Kalamna Allah da wajib naonna teh ayana nu mawi teu aya naonana. Kawitanana teu dimitian ku eueuh jeung teu ditungtungan ku eueuh wajib naonna bako bakona.